Nepangkeun wasta simkuring Asep. Simkuring parantos 18 tahun. Simkuring salah sawios pelatih pencak silat di Paguran Putra Sunda. Simkuring parantos ngalatih murang kali teh di kelas 2 SMP. Awalnya ngadegna paguron ieu nyaeta dina tahun 2012 anu dipupuhuan ku Pun Amang anu wastana Ujang Hidayat. Atuh mudah-mudahan dibentukna beunggetan ieu teh ngabentuk murang kali anu harade akhlak jeung tiasa nyiptakeun rasa kakulawargian anu engkena bakal ngajauhkeun tina sifat parmusuhan. Dina ngalatih murang kali mah urang kedah sabar. Margi kumaha? Margi tiap murang kali teh geuning pada-pada ngagaduhan karakter anu benten-benten. Tah, tidinya urang salaku pangajar kudu nyaho kana karakter tiap-tiap murang kalihna. Tujuan dina diayakeunana pelatihan ieu teh teu aya sanes, hoyong ngembangkeun sareng ngamajukeun budaya titipan karuhun urang, nyaeta budaya asli bangsa Indonesia. Putra Sunda Jaya!